Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng wengi lur, wilujeng ngopi. Daerah Pajampangan, ayo wengi kieu mah meuni wararaas kieu asa aya raringet kanu tos teu araraya lur, jadi jauh paninengan. Makana urang ayeuna kudu nyaah bener-bener teh, kudu keur aya jadi kolot teh kudu bener-bener nyaah ti ayeuna. Tah geus euweuh mah karasa lur, makana sok lah mamulai kolot teh ku ayeuna teh karasa ieu maksudna geus euweuh kolot, aduh tuh sing nyaah lah ti ayeuna kudu jadi kolot urang teh. Ah itu lur ah, tolong subscribe, like, komen lur ah, sok sa banyak-banyak lah.